Baru kopi. Apa ge meureun jieun? Bingung anjing bisa teu mahi kumaha anjing. Belah tuh nu penting aya. Sebab sabar balahan tertahan teruskan nikmatan kepulan dengan Bob Marley. Yeah, di luar dugaan menghujam terpendam saat ku terbang terbang berhati-hati rumah. Nah, disiksa ku saha? Tapi aya barudak kuat euy. Barudak saha? Barudak sekolah. Urang lain. Nah, gitu terang. Nggak bisa terang kitu. Nu dua eta lain jelmana. Heeh, nu hiji jangkung, hiji gembrot. Heeh, bener. Ka warung disusul moal. Moal abi bade ui ah, teu kiat nyeri. Oh iya, Pak, tuh nganterkeun ya. Eh, buka salah naon gua kan. Ieu disiksa kieu. Banyak ah. Di pulang. Eta ubaran heula we tuh. Ya, sok mangga. Uang susul ka ditu. Ya. Uang susul. Kira orang nyokot lah ieu obatna. Bintang kecil di langit yang biru, oi, amat banyak menghias. Pideung anjing. Heeh, can ngopi di baheula. Pak Haji. Ji. Ieu ceng mangga. Pideung Pak Haji. Kopi hideung. Mohon Pak Haji. Oh, kopi hideung ditinju atau dibungkus? Tambul. Ditambul. Pak Haji. Oh. Atahna. Iya, Pak Haji. Oh, siap. Sabaraha Pak Haji? Eh, teteh gocengan. Naik eh nama. Mahal mahal teuing Pak Haji. Eh, geus naik. Lain acak-acak ieu. Kan ulah kitu di pasar ge goceng mah jadi. Mahal sok ieu ulah. Sok bayar. Eh, ulah sok kitu. Sok mahal mahal teuing. Ya harga dulur, harga dulur. 10.000, 10.000. Dulur, dulur, dulur ieu dagang ieu. Geus lah tuh nya, yuk kopi sok. Nganjuk. Sok. 2000 deui nya. 2000 deui. Aing bayar sok. Kalem sok sok aing. Nuhun Pak Haji. Mangga, yuk. Jadi bisa ngopi. Duit tak kurang maksud. Kalem atuh eta udah kayak bakal aya deui itu korban-korban. Presiden kono. Nyobain berdoa can balik sekolah agama. Tenang, tenang. Tenang, meh non kabeuli jeung rokona. Nya heueuh, pasti atuh datang pasti bakal nyayur pokokna. Anu anu, gas gas gas. Tur mana? Mantap. Iya. Can ngopi di kamar sekolah. Eh, ini kan termosnya aja. Kocek kenceng. Siap. Gimana? Alah, panas. Mau cobaan heula. Sok ah. Anjing mantap cek aing. Udah satu mana? Kalau ieu ududna. Duh, anjing. Anjing mah anjing. Walaupun kurang duit bodo anjing udah heula anjing. Sok. Penting nikmati lah. Di mana barudakna? Dudukeun. Biasana mah di dinya ah. Ka dieu yuk. Nuhun. Itu lain nu duaan. Ya, Kan itu mah. sing lah. Mantap. Mat anjing. Anjing anugerah ya mah. Weh, Ah, ulah sieun ah. weh, Ulah. ka dieu. Weh. Ka dieu. Naon sih itu maksudna gua? Tuh, Ka dieu, ka dieu. itu anjing teu ngarti itu akhirnya naon. Ka dieu. Wanian ieu mah. Ah, anjing. Bude desa teh. Anjing daerah. Nah, orang sok henteu nempukan itu. Eta lain jelema nu papa. Cepat. Euy, mana itu barangna atuh? Pideung. Pideung. Mun Pak Haji. Kopi naon? Pideung. Eh, macam itu. Buru. Eh, goceng tadi itu lagi. Wah, atuh ketempo. Ade kan yuk. Dada gua sakit sumpah. Bergerak, merangkak, menunduk, bukan berdiri tegak. Seolah dewa duduk dan diam tapi mengerti, dihargai, disegani, tahu diri siapa kami.